Kok ibu-ibu jajan es goyang? Tadi na itu teh. Es lilin mah digoyang-goyang. Itu ya nu baris. Mana bisa mikir mah. Berat. Aduh, es goyang eta teh aya kulkasan mang di bawahna mang. Digoyang-goyang. Kok kan? Es legend. Waya. Ya. Aduh, si emang na. Geus diatakeun Pak Tahu kan? Hei. Dari kadikannya baru ya. Es lilin mah paukan di kolom. Jarajang es goyang sih, Bu. Digoyang-goyang. Enak. Oh.